Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina iya wengi abdi bade medar salah sawios antara getah kilalayu sareng jam penguseup anu mana anu paling matih anu paling mujarab tina pengalaman abdi nyata jampe anu dipuasaan anu leres-leres karaos mujarab tapi kita kilala juga sami mung antara dina mujarabna nyata beda tipis tah ieu barang-barang kapungkur anu masih keneh nyesa dan anu saya selamat atas di pasih-pasihkan ke sahabat iya kita kira layu teh rupana coklatnya asli nak rupanya dikana cahikan antara satu semenit langsung mulai lilis tapi pemainnya di garingkannya teasnya sehingga batu kapungkur mah itu sageng jempol suku mung ya ini teas kedik di atas kayak numesan kepungkur seerna ti Lampungnya anu ngagaduhan bagan anu ngalauk make siga anco anu badag make lampu patroma jaringna teh di keuman heula ku geutah kia layu saumpama kali kadieuna di kali segede meter barang emosi kena nyesa selanjutnya balung tunggal mang tahun-tahun masih kena sengit tadi rupanya dari kuah ya berkali kita mungkin wah ngerasakan tak nusantara sama terus teraya buka kemana pasti-pasti kan imah ku ayah setik resep pina bentuk sarang ningali dina pamorna imah ayana abdi bari ngabahas jampe ngusip anu hobi mancing mancing mania ya mah mangga ku abdi jajahkeun ka sahabat anu meyakini da upamina teu aya keyakinan mah moal aya naon masing puasa setahun oge okay.
Ieu jam penak ieu. Ayo asli sana sekarangannya asli jajah hati guru. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat kait kikirin til mujur serit tung tung itil Aceh sarik epan rasa ngeluk lentuk epan datang asihan aing sang keong endong bati lahi wam baruta waca barut waca barut waca barut. Nah iya teh kapungkulnya nuju masih kena hobi mancing ndak entah nama emang untuk hobi sama sekali mung ku penasarannya masih bujangan bujang tanggung lain masihan jampe kita ti guru di puasaan ndak cenah teh ceng guru kedahna puasana bari mancing bari masangkeun eupan teh bari dibacakeun tiap-tiap masangkeun eupan dibacakeun sambil puasa nyata puasana 7 Senin 7 Kemis jeung lahiran sorangan weton sorangan taharita nembege 4 Senin 4 Kemis sareng 4 weton tacan tuntas etak sok kenging lauk teh suruh-suruh pisan terus katangen ku almarhum bapak bahwa abdi teh nuju nguasaan jampe ngusup dicarekan luar biasa titah dipicin deui dipicin tos tapi dina jampe teh kok tilingit-tilingit masih we apal. Nah sekali-kali mah osok dipake tapi jajarangan yang masih keneh aya geuning cuman teu saperti nu baheula meureun ku diasah deui tah milih mah aya nu palay kasamen nu palaynya mangga abdi ikhlas abdi rido ngajajahkeun tajam pengusep diulang deui. Bismillahirrahmanirrahim. Kuat kait kikirin pil mujur sirit tung tung itil aci sari epan rasa ngeluk lentuk epan datang asihan aing sang keong endong batilillahi wam baruta wajah barut wajah barut wajah barut mangga imah kanu kersa kanu meyakini kanu dak kedah na mukimah kedah bersugesti tanpa keyakinan nol besar. Mangga ditutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.